Kredit, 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 kredit. Kredit, Bu. Kredit, Bu. Ya kredit, kamarana ya sarapi ya, tukang anu ngararanyu ke kamana ya. Yang ari si Abah aya wah. Aya. Yang cek tuh kayak tukang kredit itu juk. Aya si Mayung rek nagih ka si Abah sana keluar juk. Ah, Bah, Bah, itu tukang kredit. Heeh, kon. Siap di lebet, Yung. Oh, oh, teh kemana-mana, Bah? Kebeneran ya lah aing mah. Nah, Abah jadi kieu ya teh urang tarek. Damang. Nanyakeun alhamdulillah. Aya budak ya incu. Budak itu dua nana oke. Oh, heeh, ya, siap. Si Demes, ya, si Samo, ya. Syukur. Lain, Bah. Ya. Ieu teh tagihan teh geus lila Abah teh ieu teh nyokot baju, teh nyokot pakaian teh. Ieu teh kumaha ya urusanana? Geus 2 bulan atuh rugi urang bawa perputaran. Heeh, nah sabab ieu teh duit teh can meunang hampura, Yung. Wah, tungguan we 2-3 poe deui mah sugan we aya milik. Heeh, Bah. Janji ti kamari Abah teh 2 poe, 3 poe, isuk cole, Senin Kemis. Abah teh ieu teh can mayar-mayar. Kumaha geura ka urang lagi rugi atuh Abah? Yo, Yung. Aing teh minta dihampura wen, minta tempo sapoe 2 poe. Tidak ada maaf bagimu, Abah. Ya, sudah lama Abah mengeridit sama aku teh. Kumaha ieu? Ayeuna mah kieu wen Abah, cokot di bajuna. Ambil saja baju yang kamu kredit sama daku, saya ambil lagi. Cokot Abah. Tidak ada maaf bagimu. Cokot, cokot. Oh, kan ku aing dicokot atuh. Yuk, cokot. Tega-tega teuing mah. Cokot. Nah, dibikeun deui baju teh sebab aing teh bisa mayar para maraneh teh dibikeun deui ku aing teh ka si Mayung. Mayung aing nyerenkeun barangna sebab ku aing teu kabayar hampura ini masalah urang naon kitu ku telat mayar itu hampura oma teh ngahampura ka urang da urang teh teu mampu mayar. Heeh, Abah dibawa sama daku ya. Nya nya sok. Abah eta mah lebaran ek aing mah teu apal. Pokona mah ieu mah dibawa we ku aing. Geus, aing mah moal ngiriditkeun deui ka Abah ayeuna mah aing. Rek pinah ngiriditkeunana di kota aing mah nya. Tukang kiridit pang beungharna ayeuna sejak premios. Assalamualaikum. Sia, sia, sia. Sia, ah, aing. Hampura lu, Abah teh teu bisa pangmeulikeun bajunya. Besok sabar we. Kumahakeun. Si sabar, si sabar, si milik, si bisa usaha. Ku abah didoakeun maneh nya. Ku abah didoakeun. Hampura abah teh nya, maneh can kabeuli baju lebaran oge. Keun sugan abah isuk pake boga. Dasar tukang kredit terdak edan anjing. Asa kabina-bina teuing aing teh buka baju keur lebaran barudak teh dikoko deui padahal geus tempo.